Pamin dalika maka eta tetep dina itu sapalihna ma akhbaro. Ayat tegasna mimma dina perkara akhbaro anu parantos ngawartoskeun Kangjeng Nabi bihi kana eta ma adzabul qabri ari siksa kubur. Adzabul qabri ari siksa kubur wa huwa ari itu qabri eta adzabul barzahi siksaan di alam barzah. Siksaan di alam barzah. Udipa didopatkeun ye azab ilal qabri kana kubur. Liannahu karana sanyanya na ye qabru. Eta al-ghalibu anu galibna. Wa illa jeung lamun teu ieu al-ghalibu fakullu mayitin maka ari saban-saban mayit aroda anu ngamaksud saha Allah Gusti Allah tandibahu kana nyiksana itu si mayit. Analahu maka ngeunaan ka itu mayit naon ma siksaan aroda anu ngersakeun Allah arodahu anu ngersakeun Allah bihi ka itu mayit. Aroda ngersakeun Allahu ka itu mayit bihi kalawan etap azab gitu nya. Aroda ngersakeun Allahu ka eta mayit bihi kalawan eta azab. Kubiro naha dikubur itu si mayit. Aulam yukbar atawa teu dikubur itu si mayit. Walau suliba sanajan disalib itu si mayit. Au goroko atawa kakerem itu si mayit. Bibahrin di lautan. Au akalat atawa ngahakan huka itu si mayit. Naon ad-dawabu sasatuan. Au ukhriqa atawa diduruk itu si mayit. Hatta soro sehingga jadi itu si mayit eta Ramadan lebu. Waduria jeung diawurkeun pirihi kana angin. Wayakunu sarang bukti itu azabul qabri lil kafirina fi kenjal makafir wal munafiki jeng jalma munafik wa ussatil mu'minina jeng pirang-pirang jalma mukmin anu berdosa jeng pirang-pirang jalma mukmin anu berdosa. Tos. Diantawisna perkara nu parantos ngawartoskeun Kangjeng Nabi ka urang sadaya teh nyaeta tentang masalah kubur. Tentang masalah kubur. Famin dalika kasauran musonib eta tetep diantara perkara nu parantos ngawartoskeun Kangjeng Nabi kana eta perkara teh azabul qabri. Nyaeta siksa kubur. Ayana siksa kubur. Saurna mah siksa kubur teh wayakunu lil kafirin
eta tetep pikeun jalma kafir. Bakal terjadi ka jalma kafir, oge bakal terjadi wal munafiki, nyaeta ka jalma munafik. Wa ussatil mukminin jeung ka pirang-pirang jalma mukmin anu berdosa. Ta urang lain jalma kafir, urang muga-muga lain kaasupkeun jalma munafik. Ngan duka lamun kaasupkeun mukmin ussat. Mukmin ussat teh jalma mukmin anu pinuh ku dosa. Eta ge sami bakal kakeunaan ku azabul qabri. Bakal tumiba azabul qabri teh ka jalma mukmin anu berdosa. Naon sababna eta alam kubur disebut alam kubur saurna? Atanapi eta alam barzakh teh diidopatkeun kana kubur. Li'annahu al-ghalibu, karana nu jadi galib. Biasa jelema galibna di kubur, di ruang. Disebut alam kubur teh galibna jelema kalolobaanana, kabiasaanana teh nyaeta di ruang atanapi di kubur. Sok sanajan teh di kubur ge ta kitu. Sok sanajan teh mah lamun eta jalma maotna henteu di kubur, lamun Allah ngaresakeun ka eta jalma pikeun nyiksa, maka pastilah tumiba siksa Allah ka jelema nu teu eta jelema teh maotna henteu di ruang. Wa illa faqulu mayyitin aradallahu ta'dibahu analahu ma aradahu bihi kubiro awlam yukbar gitu. Lamun teh ma eta jalma teh maotna henteu dikubur, Allah ngeresakeun ka eta jalma kana nyiksa, pasti tumiba siksa Allah ka jalma nu teu eta jalma teh maotna henteu dikubur. Walau suliba saurna, sok sanajan disalib digantung, disalib. Au goroko atawa kakeren di bahrin di laut, kan eta teu dikubur. Tumiba we alam, berlaku alam non, siksa kubur teh berlaku ka jalma anu ti kerem di laut. Au aklak, au akalat kudawabu, atawa ngahakan ka eta jalma teh sato galak. Jelema dihakan maung beak teu nyesa samet-met acan. Kan kuburanana teu jerok, jero maung nya. Tasok sanajan aya na dina jero maung itu, maka kena we tumiba siksaku, siksa kubur. Siksa kubur ka tumiba. Auhrito atawa diduru, kawas orang India, orang Hindu, mautna teh kan diduruk mayitna teh. Senah satu tungna lebukna diasupkeun kana botol. Tuluy diawurkeun ka sungai dan Gangga, sungai kasucian ceuk manehanana mah. Tasok sanajan kitu eta jalma kafir, jalma munafik, mukmin berdosa, mautna teh diduruk lain dikubur. Allah ngeresakeun ka eta jalma kana nyiksa, maka tumiba siksa Allah ka eta jalma di alam kubur, ta kitu. Di alam kubur. Daya mah lebuna oge diawur-awur ku angin, teuing ka mana meni. Lain ka sungai Gangga kan, tapi ya mah diawur-awur we, kabawa meureun ku angin ka ditu ka dieu nya. Hatta sara Ramadan wa duria pirihi. Sok sanajan kitu ah tumiba we naon siksa kubur. Nya, ta kitu.